Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di 38 Brother Channel. Kali ini kami akan melantunkan sebuah nadom Aqaidul Iman. Untuk itu sebelum melanjutkan lantunan Aqaidul Iman, alangkah baiknya untuk like, comment, and share video ini untuk membangun video ini menjadi lebih bermanfaat. Juga jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan loncengnya untuk menerima notifikasi video berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maududa illallah. Di dia kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. Nadamal Allah nu ieu abdi bakti kazat Allah. La ilaha illallah, la matluba illallah. Dipidamal kalakuan peda parentah zat Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Dipidamal kalakuan malaridhona zat Allah. Ari aqaidna iman eta aya 50 perkara, 20 anu wajib di Allah, 20 anu muhal di Allah, hiji nu wenang di Allah. Jadi jumlah 40 hiji. 4 nu wajib di Rasul, 4 nu muhal di Rasul, hiji nu wenang di Rasul. Jadi jumlahna salapan, salapan sareng 40 hiji. Jadi jumlah sadayana 50. Wujud kidam baqa mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat, ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan, aliman hayyan sami'an basiran mutakalima. Aya heubelanggeng beda jeung kabeh nu anyar, jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna, hijina sifatna, hiji pada melanana, kawasa kersa uninga jeung hirupna, ngadangu ningali sasauran bukti kawasa, bukti Allah kersa nu uninga anu hirupna. Bukti nu ngadangu nu ningali nu ngadawuh, jadi sadayana anu wajib 20. Adam hudus pana mu masalah lil hawadisi, itiyaj ta'adud ajzun karohah jahlun maut, somam a'ma abkama
azizan karihan jahilan maitan asoma a'ma abkama eueuh anyaruksa sarupa jeung anu anyar butuh kana tempat sareng butuh kanu nganyarkeun bing bilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodo maot torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodo maot torek lolong anu pireuna Penang di Allah nami damal barang nu mungkin tina anu wajib midamal barang nu mungkin Sidik amanah tabligh fatonah kizib khianat kitman biladah bener kapercaya ngadugikeun rejeng pinter bohong cidera nyumputkeun tur bodo wenang di rasulna sifat manusia biasa kaya tuang leut angkat kulem sajabana Muhammadun basyarun walaisa kal basyari wa yakutun hajarun walaisa kal hajari Muhammad teh manusia lain manusia biasa kaya batu inten yakut manusia biasa. Alhamdulillah, Nadhom Aqaidul Iman sudah selesai dibacakan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kalian. Sekali lagi jangan lupa untuk like, comment, and share video ini di medsos-medsos kalian. Mari kita bangun channel ini supaya lebih bermanfaat untuk kita bersama. Jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan loncengnya untuk menerima notifikasi video berikutnya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.